Bi bayanil ibhami ieu babrek nerangkeun kana pirang-pirang paham. Jadi urang dititipan mastaka ku Allah Subhanahu wa taala. Tuluy dina mastaka urang teh dipaparinan emutan ku Allah. Mata paham urang teh najan dipaparinan jalmi 30 jalmi. Tapi paham sok beda-beda. Komo lamun paham syariat ya rek maham kana tarekat teh hese teh. Jalmi nu keur dibere paham tarekat rek maham kana syariat teh kadang-kadang dipaparinan sesah ku Allah. Komo jelema nu dipaparinan paham syariat tarekat rek maham kana tauhid. Wah, teu molotok mastakana mah jarang dibere paham ku Allah. Tah ieu bab paham di urang teh dipaparinan ku Allah. Ya, maka urang rek bijil kana paham mah ieu. Ya, alur nu dipaparinkeun ku Allah Subhanahu wa taala. Contoh lamun urang dipaparinan rezeki leutik tah ceuk paham syariat mah teh gara-gara hujan, gara-gara eueuh nu meuli malah eueuh batian. Tepikeun ka bati teh teu aya leutik rezeki teh paham syariat teh. Ngan lamun geus maju kana paham tarekat nu maham teh lain tarangna hungkul tapi hatena, lain kudu nu meuli teu datang. Sanes dagangan urang teu payu tapi yakin Allah teh teu nyumpingkeun rezeki ka eta jelema. Komo dibere paham ruhani mah ya, payu jeung teu payu teh teu jadi tujuan, da tujuan dagang jeung ikhtiar teh ngan ngumpul hayang milarian ridona Allah Subhanahu wa taala. Entak di mana datang bati boro leutik najan ageung teu bunga teh. Sabab nu pika bunga ku anjeunna keur dagangna meunang ridona Allah. Keur dagangna karasa ieu ku Allah dibisakeunana beda jeung paham syariat jauh pisan. Malah kadang-kadang terdagang nanti urang bisa. Naudzubillah summa naudzubillah. Walam makanu jeung samangsa kabuktosan saha annasu manusia. Yafhamuna paraham si jalmi teh sadayana adina kana agama. Bipahmihim kalayan pahamna itu jalmi-jalmi. Walau kanu najan kabuktosan jalma. Walau kanu najan kabuktian naon pahmuhum pahamna itu jelema-jelema teh anin nafsi bijil tina nafsu. Wal khoyali jeung bijil tina cita-cita wal wahmi jeung bijil tina sangkaan. Samangsa loba jelema nu dipaparinan ku Allah dibere paham dina pirang-pirang agamana Allah Subhanahu wa taala. Ngan mahamna kana agama teh bipahmihim ku pahamna itu nasa mudayana. Najan kabuktian pahamna eta jalmi paparinan ku Allah bisa maham teh anu nafsi wal khayali wal wahmi. Tina paham nafsu, paham cita-cita jeung sangkian. Teh loba jalmi nu dipaparinan paham dohir ku Allah Subhanahu wa taala. Tapi insyaallah ya kahanap di pasian terang gitu. Paham teh ulah paham dohir hungkul gitu. Sebab urang boga hate boga ruhani bisa maham kana takdir Allah Subhanahu wa taala. Tak paham dohir mah urang keur mapah teh kabisa sampean teh. Urang keur leumpang teh kabisa sukuna. Keur ngeupat teh karasa panangan anu bisa ngeupat teh. Tak paham dohir ngaran. Paham syariat teh. Tapi lamun paham hatena jeung ruhanina mah urang leumpang lain ku suku tapi urang leumpang dileumpangkeun ditiasakeun ku Allah. Nu ngadohirkeun kana bisa leumpang sampean urang teh yakin tina kakawasaan Allah Subhanahu wa taala. Tapi aya sampean mana alhamdulillah aya keneh teh. Da moal teh diayakeun ku Allah nya. Wa fi hadal madkur jeung dina ieu anu tutur nu dicarioskeun insyaallah lamun ngersakeun insyaallah Allah ya bahasu Allah bakal ngabahas insyaallah lamun ngersakeun insyaallah ya bahasu bakal ngabahas ya musannif teh makna fahmi kana makna paham hakikatan hakikatna
insyaallah mudah-mudahan sakedik urang bakal dibukakeun ya sapalih keterangan supaya urang maham tong dohir hungkul dibikeun ka paham secara hakikat. I'lam sing terang anjeun al fahmu ari ngaran paham bi i'tibaril makna ku ngetang-ngetang makna eta ala arbati aqsamin. Paham nu aya dina tarang urang samudayana teh itu terdiri dari 4 paham sebenarnya. Pahmu anin nafsi kahiji paham tina nafsu. Mata paham tina nafsu mah ya nu salamina ngangken yen ibadah teu beurah. Nu salamina urang di mana ridona Allah dideketkeun teh karasana teh panas ka urang naudzubillah. Mata hayang kabur kana ridona Allah teh cek nafsu mah teu aya gunana nya naudzubillah summa naudzubillah. Wa ari ngaran paham nafsu teh eta yakhruju minal wahmi. Nu kaluar ieu paham teh minal wahmi tina sangkian hungkul wal khoyali jeung cita-cita. Jadi nu disangka teh paham mah makhluk teh beureuh. Inu ngarijian makhluk, nu ngajag-jagkeun makhluk, anu ngatebungahkeun hate urang teh makhluk. Anu ngabungahkeun hate urang samudayana teh nyatana dunia. Paham nafsu. Wa minal aqlin natiqoti jeung paham tina akal natiko. Akal natiko teh akal sasatoan sapaling. Sahanapeun akal goriji uteun nyahon jalan leumpang ka Allah. Nu kadang teu nyaho ieu rezeki ti Allah Subhanahu wa taala. Naudzubillah subhanallah. Nu penting mah tuangna, nu penting mah ngaremusna lah lamun sato mah kitu. Ya. Jadi lamun teh mah aya domba keur nuang jukut anu dibere sakarung kudu nunganana keur nuang sakarung teh teu ngingat teh dunungan capeun. Nu penting mah ngaremus can seueuh maturuy teh. Keur dina tuangna ngaremusna kana eta jukut teh sugan ngaleret kadunungan sakitu nungguan. Cek urang ngaleret sakali sakeudeung mah kitu. Ieu mah teu kitu saking husuna domba keur ngopi jukut teh. Nepikeun ka poho kanu merekna. Kira-kira meureun hiji waktos ge urang dibere kitu sifatan ku Allah. Dibere rezeki, dibere sehat, dibere jag-jag ku Allah. Pikeun kakatuang rezekina saking husu nuang rezeki urang nepi ka poho ieu rezeki lain teh Allah. Allah maparinan jag-jag sehat jeung rezekina nu katampi ku urang keur ku urang dituang dinikmati urang teh teu ngaleret-leret acan kana takdir Allah. Ali sakapeung urang teu karasa ieu teh rezeki ti Allah. Ngan di mana beak ieu domba teh kakara ningali deui nya mbeak tuluy-tuluyan. Cigana berikut urang di mana duit beak teh kakara urang neneangan di nu merekna nya naudzubillah summa naudzubillah. Antak sakapeung sok dibeakeun dunia, sok dibeakeun duit, sok dibeakeun beas teh supaya urang ingat deui kana merekna teh. Da sabab urang keur dilobaan mah tara inget kana merekna teh. Contoh deukeut mah ieu model bojo urang minta duit. Urang tidak bager bijeli 500.000. 500.000 belenyang ulin ka mana? Kadang-kadang ka geria. Can beak mah cara balik teh. Ngan geus balik ngadeuketan deui bapak aya kene duit. Astagfirullahaladzim. Kudu mah di mana-mana di pasiean 500 ku salakina teh wah cicingna di imah beurna. Tuluy ngabulaan salakina kuduna mah. Ieu mah can beak duit mah kadang-kadang teu sumpi. Ya tujuan kadinya naudzubillah. Wa natijatuha jeung ari buahna paham kana nafsu teh bu'du anil jauh jeung Allah. Antak ulah aya paham wahmu jeung khoyali teh kitu. Di wahaman sangkaan urang nu ngabungahkeun ka urang teh tina sapali makhluk Allah Subhanahu wa taala. Nu sapali ngabungahkeun ka urang teh dunia teh. Di lamun urang dipaparinan dunyana seueur asa piraku teu bunga. Padahal teu kirang jelema nu dunyana loba bungahna dicabut ku Allah Subhanahu wa taala. Naudzubillah summa naudzubillah. Wal khayali jeung cita-cita urang loba ya kadang-kadang. Paham nafsu teh gitu.
tah buahna tina paham nafsu nu aya nempel dina tarang urang teh eta budu anilah jauh jeung Allah. Diseret-seret teh jelema ku ilmu yeun ngarijian teh Allah teu hayang. Nah, jeung Allah ngarijian ai urang teu init mah ngari geuningan Allah. Cacakan urang init teh tara dibere ku Allah. Naudzubillah subhanallah. Padahal dina bab rezeki mah boro-boro ting ayeuna nu milarian, nu teu milarian geus ditetepkeun ku Allah. Jadi moal ngadak-ngadak loba rezeki tina jan urang neanganna gitu. Kadang-kadang urang ieu milarian jam 7 parat nepikeun ka jam 5 sore teh lobana teh neanganna cantang tuh loba rezekina gitu. Oh nya itu jam 7 nepi ka jam 5 hampir 12 jam urang teh pan loba lain neanganna. Tapi hasilna mah aya nu dialitan ku Allah, aya nu satengah gede ku Allah, aya nu digedean ku Allah. Itu sakur jalmi nu neangan 12 jam neangan dunya dibungahkeun digedean dunya ku Allah. Dibeda-beda sadayana. Mantak lamun katampi ku urang benteng jeung batur tong make jeung sirik dan geus ku Allah. Urang mah kadang-kadang ngabandungan teh jelema nu mararajem hayu. Ningali haji itu beunghar maju kabuli sawah kabuli segala rupa. Jadi ladang urang sirik gustina mun mere rezeki teh ka haji itu keur mah beunghar ayo dibungahkeun tuluy. Ningali tatanggana tuluy kabuli segala rupana duki lieur lain. Jadi nambah rezeki mah ulah ningali batur tingali rezeki urang saurang. Naon sababna da batur nu beunghar ge sugan pernah ningali ka urang teh. Nu beunghar ningali ka urang jiga ngeunah kitu eta jelema teu pati teuing ngitung duit beureunan teu pati teuing loba kabingung cigana mah teu pati teuing loba kasusah da duitna ge eueuh mah nu rek dihitung. Jadi urang mah diburuhan teu ieu kudu loba dunya teh tapi urang mikiran ka jalmi nu loba dunya gitu. Jadi emutan urang mah tong dugikeun kang emutan nu sanes emutan urang sorangan. Ya, dugikeun ka ulah ngemutan rezeki leutik nu di emutan ku urang mah tina rezeki alit kunaon hese wae leumpang ka Allah eta nu jadi PR kang urang samudaya. Tong nungguan make jeung urang hayang digedean heula ku Allah. Tong make jeung urang nungguan hate teh hayang disarwakeun jeung batur entong. Bisi takdir urang teh teu disamikeun jeung batur kitu. Keun we anu ningali batur takdir Allah, ningali urang ge teh moal teu takdir Allah. Ngan ari batur mah manis ka urang mah papahit kitu urang. Di batur mah dibere gula we ku Allah, urang mah dibere asin. Tapi lamun dihijikeun mah ieu antara gula jeung uyah masukkeun kana angeun ngeunah teh sebenarnya. Coba yang jelema ngangen ibu-ibu dina bulan Mulud komo ayeuna. Mamah tong diuyahan gula aneh kabeh. Molelel nyarengir saruana teu ngeunah cenah mulut ieu. Ayeuna mah tong digulaan asinan kabeh. Insyaallah teh awet ya, daging. Tapi lamun dihijikeun mah ku Allah. Nu amis takdir Allah, nu asin takdir Allah. Masih insyaallah. Rawas-rawas ajengan teu ngeunahkeun hate. Yakeun bae dan mimtina mah teu ngeunah sagala rupa ge. Ai kitu mah urang tos dibelajarkeun ku Allah, biasa-asa dicicipi-cicipi mah geunah geuningan. Teu kurang gula, teu kurang uyah. Kitu mah uyah hungkul mah teu ngeunah ka urang. Naudzubillah. Wa adamu huduri baina yadayil jeung buahna paham tina nafsu teh teu aya hadir antara payuneun Allah. Hate ditutup ku Allah teu rasa hadir jeung Allah. Teu katingali rububiyah Allah teh apal Allah teh eueuh malah kawasa Allah teu aya. Inu sumping ka urang teh makhluk dunya jeung makhluk naudzubillah subhanallah. Da bongan eta dunya jeung makhluk teh dibesot ku nafsuna. Jadi satungtung dina hate urang aya nafsu nya komo gede mah tah naon bae nu datang ti Allah kadang-kadang teu ngajadikeun jalan kangge caket urang kana rububiyah Allah malih sawihna jadi jalan urang poho wae ka Allah. Boro-boro sakedikna dibere dunya loba ge ditewah ku nafsu mah urang teh. Ya,
kurangnya segala rupa dina urang ayana teu kurang oge hayang milik batur teh jadi milik urang eta nafsu osok urang ieu osok sakapeung dina hate lamun ningali mobil batur teh lamun teh mah jadi mobil urang osok mau ningali ayeuna suami istri suamina goreng pamajikanna geulis teu pantes hayang teh mun jeung urang mah pantes sidik tos dipantes-pantes ku Allah urang rarasaan dipanteskeun jeung bojo nu ieu hayang pantes urang jeung bojo itu jauh melamul tetep paham nafsu teh kadinya tetep teu aya rasa hadir baina yadayillah antara pangurusan payunan Allah subhanahu wa ta'ala jadi teu nyaho kana apal Allah hilap kana kudroh jeung iradah Allah subhanahu wa ta'ala rububiyah Allah nu napal kana tarangna napal kana salirana teh kadang teu katingali ku hatena naudzubillah summa naudzubillah jadi jauhna jeung Allah lain di akhirat di dunia ge dijauhkeun ku Allah berikut urang di mana loba teuing hadir jeung makhluk tata Allah teh ngajauhan rasana cek hatena gitu matak urang disapalihnya dikedahkeun wajib nyareat wajib urang kasab jeung ikhtiar teh eta teh keur nyaketan dunya gitu. Teu taya bejana tukang macul di tengah bedugnya, manehna cicing di sawah, mancongkeun paculna di imahna gitu. Ai sawahna di belah ditu teh aya. Tapi ka jam 8 teh ka mana tukang macul asa kecub-ujub dari imahna. Dabi mah alim antara jeung sawah. Ngalim jasad mah wayah. Sebab ditakdirkeun ku Allah janten tukang macul ya di paparinan jamna ge mun sabedog jam 7 teh mimitina mun heureut sakedik meureun jam 8 ngumpulkeun heula tanaga sugan sajam pek dar beres sabedug heula mun aya bedugna mun eueuh bedugna mah nya ulah beres-beres mu jam 2 luak dik mana bedug teh eueuh disada pada geus teu usum bedug namanya asal ngomong adan jam 12 ke terus cekap lah tidak mau tong ripuh-ripuh teuing urang gitu. Naon da hasilna geus saeutik. Wa adamu huduri baina yadayillah teu ayana hadir paham nafsu mah di antara payunan Allah. Wa man jeung sasajalma kana nu kabuktosan naon qalbuhu hate jelema eta nafsan yang dipinuhan ku nafsuna pakana maka kabuktosan naon kalamuhu omongan si jalmi eta hisian nu bangsa karasa aela yatakalamu tegas nama teu ngomong si jalmi teh ilal mukawanati kecuali ngomongkeun dunya ad-dhahirati nu dhahir fi nadri syahwat dina paningali kahayang hatena naudzubillah subhanallah jadi jalmi di mana hatena dipinuhan ku nafsu nu goreng mata kabuktosan teh omonganna teh nu bangsa dunya ka dieu jadi jag-jag urang kudunya wareg kudunya bungah kudunya gitu jeung teu hayang salian ti dunya manu diomongkeunana nu buah tina hatena ditebihkeun ka Allah Subhanahu wa taala aila yatakalamu ilal mukawanati tegasna mah teu nyarioskeun eta si jalmi teh kecuali nu dicarioskeun teh ieu pi makhlukeun sadaya saur Rasulullah sapalina di mana urang keur ngempel di masjid tong ngomongkeun dunya gitu. Oh sababna teh cukup ngomongkeun dunya di luar masjid gitu. Di sawah ngawadul teh dunya urang teh. Sumping ka bumi ngobrol-ngobrolkeun bati dunya di mah urang. Ayo urang salat berjamaah beres salat ngomongkeun karibu jeung kabingung gitu. Astagfirullahaladzim coplok-coplokkeun sugan keur salat nya. Sing isin-isin suuk ka masjid teh keur ngaji jarang PT teh geus beres ngaji astagfirullah sokong lima ajengan ngocoblak manehan ngomong ke dunia ge ti luar asa kacidan astagfirullah teu ngeueuh ka karunya ka ajengan ngocoblak teh ilal mukawanati dohiro
kecuali ngomongkeun teh dunya nu dohir. Dohir dunya teh pinadri syahwat dina paningali kahayang nafsu. Jadi cek nafsu mah dunya teh dohir. Malah gedean kene dunya tinimbang akbarna Allah Subhanahu wa taala. Nu karasa beurang jeung peuting nu ngabungahkeun kana hatena teh iwal ti dunya sanes Allah. Eta cek nafsu mah. Ta cirina eta hate jelema dipinuhan ku nafsu. Tak boro-boro tingkah batur najan salaki ya, mamatahan kanu jadi bojona keur kaliputan ku nafsu mah tara didengar berarti. Ya, malah hayang jadi ngalawan. Cek salaki teh akan nya bojo atanapi mamah cekap-cekapkeun nya ya 150 teh. Sapoe mah cekapkeun ulah hamur-hamur teh. Si bapak mere ayo ngutruk wae cenah kitu kan. Tinggal salaki batur mah sapoe teh 200.000 teh loba ngomong. Astagfirullahaladzim, Gusti cacak pamajikan sorangan, kumaha pamajikan batur. Astagfirullah, nyaho ieu teh 50.000 mah kana beas geus 10.000 lain. Kana rencangan geus beak 20.000. Eueuh lemes na ngomongna teh. Ya kana lipan geus sapotong meureunna teh. Ieu mere 50 ge ngomongna aya 20 jam. Ya Allah ya Rabbi, pamajikan saya tadi. Ya urang aku lah pamajikan bersama, pamajikan urang ya Allah ya Rabbi. Cacak urang tukang sholat, tukang ngaji, tukang zikir ke Allah Subhanahu wa taala. Tukang ngadinten nyapakan kita. Tapi nyenter barokah batur kanjeng Rasul mah rahmatan lil alamin. Tiasa nulungan nyafaatan ka sakabeh alam. Urang nu diimah, ditiupan, disahadatan. Ya. Tuluy di mas kawinan ku urang, ilmu urang teu nyenter-nyenter acan ka pamajikan alhamdulillah. Kanya urang sakitu ageungna teu bisa ngarobah akhlakna. Jadi keur mah pamajikan urang teh tina tulang rusuk nu bengkung datang teu lempeng-lempeng deui. Pada urang lagi bengkung beureun keur sakapung-kapung ya Allah. Mantak moal bisa urang can lempeng mah ngalempengkeun batur gitu. Tapi kan cariosana teh wah ciga nu nya lempeng. Heuh omonganna hungkul teuing akhlak. Astagfirullah, mantak sing isin lamun nyarios dibisakeun ku Allah. Ya sing langkung isin urang nyukeun roja ka Allah Gusti tiasakeun abdi sareng amal. Amal urang praktek teh tadi keluar gila minimal insyaallah. Pinadri syahwat dina paningali kahayang jelema nu dipinuhan ku nafsuna. Wa ma kana mimma dari syahwat jeung wa ma jeung ari perkara kana nu kabuktosan ieu perkara teh mimma dari syahwat tina pamanggihna kahayang bahwa mangka itu makana teta nafsun nafsu. Jadi di mana-mana perkara nu kapanggih ku hayang heula teh teh nafsu. Ya, keur dagang hayang beunghar tah ulah teh. Dagang mah dagang keun beunghar jeung teu beunghar mah kumaha nya. Ana surang dagang hayang beunghar bari dagangna teu pira modal 20.000 hayang beunghar. Pan kan urang teu kudu loba cita-cita teu naon-naon, cita-cita mah setinggi langit tapi urang teu bisa ngapung ka langit. Ripuh-ripuh. Urang mah dagang, tujuan urang mah lillahi ta'ala. Kuduna pisan mah urang keur dagang teh sing jadi jalan ibadah. Tanu tujuan jalan ibadah mah keur dagang najan eueuh nu meuli ge seuri. Urang mah seuri sampai 2 minggu tinggal teu payu dagang jadi seseuri. Astagfirullah. Jadi seuri teh lain seuri lambai urang. Seuri teh bunga hate ku ningali takdir Allah gitu. Jadi seuri hatena. Mantap aya batur nu ngahina teu pati nyeri. Senyum we hate urang lain seurikeun ngahina. Tapi ku bunga hate dibukakeun kana takdir Allah. Batur goreng wae ka urang alhamdulillah teu kabawa goreng. Teu kacanak goreng teh sabab urang diraksa ku Allah. Dugikeun kan mah goreng ka urang teh bingung sorangan ieu jelema sih digoreng-goreng.
ti kulon ti wetan ti kidul ngagorengkeun ka ieu jelema meni hese-hese teuing. Kadang-kadang koalisi jeung juri gitu. Kadang-kadang koalisi jeung makhluk nu gorengnya sina ngagoreng ka jelema nu digoreng ku manehna. Naudzubillah subhanallah. Kana ieu urang mah teu payahan boro ku batur pamajikan jamedud seeutik milu leuwih jamedud. Pamajikan ngecebrek milu urang leuwih ngecebrek. Kadang-kadang ieu pamajikan goreng akhlakna wantun urang ngusir. Ieu sia balik ka bapa maneh gitu. Geus bager deui dieu teh. Aya cigana jemaah nu pernah ngusir pamajikan aya. Rehe-rehean itu loba. Astagfirullahaladzim ya. Temponanya pamajikan diusir, ini sorangan budakna 5 teu dibawa teh. Wah tuh nu hiji ngoek, nu hiji hayang dah. Ieu sorangan. Astagfirullah, rek neangan baru teh tuh ribut ngurus budak. Boro-boro budakna da manehna 2 minggu geus caludi teh. Ya Allah, karasa geuningan. Pangurus nu janten bojo teh nu sakitu beratna nu dibayar ku urang sakitu murahna. Mere 50.000 copot udu deui mah ka pamajikan teh murah sebenarnya. Ieu resiko mah ieu 50.000 nang kadenya udud sabungkus sini 20. Berarti 30.000 li. Dahar nu panggumula teh urang. Astagfirullah. Jadi orang mah salami ngami hukum sanya bojo teh urang menyiksa hungkul. Heuh nyiksa hatena gitu. Jeung nyiksa awakna sebenarnya. Astagfirullahaladzim. Di pamajikan nu dikawin ku urang teu darah tinggi 2 tahun teh jauh darah tinggi. Jadi loba panyakit ya Allah ya Rabbi. Naudzubillah subhanallah. Memang dikawin ku urang diurus ku bapana mah senang. Begitu kawin ku urang eueuh senang leungit kabehan. Tapi da bojo urang mah nya sae gitu. Gusti da teh tos takdir abdi. Hubungan Siti Asiyah ge dibere pinahaung dia sabar we sabar. Sakapeung keur goreng da pamajikan. Itu hitung-hitung jeung pinahaung. Astagfirullahaladzim. Dikurang peka hati orang. Bisa laki loba seseuheun teu daek nyeuseul urang mah. Kewajiban jadi bojo sakitu. Padahal manehna sare eta teh. Jika tuh memeh sare teh nyeuseul heula ningali bojo ripuh teh gitu. Ningali budak hayang mani buru manian ku urang. Akang mah gadung nitah jadi nurunkeun derajat. Alus teh naik derajat jeung. Di mana urang pada melang kewajiban rumah tangga teh kan wajib nanti ku salaki leuwih. Tongge si urang bedah mere gede nya komo jadi ajengan. Ajengan make jeung nyeuseul ajengan. Entong. Jadi di mana urang geus teu aya teh bojo urang teh kangen. Kehalusan urang teh minimal diingat-ingat ku bojo urang. Ieu mah keur aya tukang molor mah beuki keuheun. Astagfirullah. Wa ma kana mim madarikis syahwat bahwa nafsu. Jadi perkara nu kapanggih tina kahayang syahwat ya bijilna teh nafsu. Mantap lamun urang didohirkeun ku Allah kana perkara kan bisi aya nafsuan. Sebab di mana-mana urang geus aya nafsuan mah teh hese angeus gitu naudzubillah. Di paparinan alit ku Allah nu melong teh nafsuna urang Gusti licik Gusti mah ka batur ngarek gede ka bintu nafsu teh ngomong dibere gede Gusti kurang keneh abdi mah nu alusna mah nu batur dikadiekeun gitu ya Allah ya Rabbi. Jadi ku nafsu mah kadang-kadang ka Allah ge milu ngatur teh. Padahal Allah nu sidik nu ngatur ka urang samudayana tapi urang kadang-kadang dina praktek nama ngiring ngatur ka Allah Subhanahu wa taala. Wa fahmu anis syaitoni. Jeung nu kaduana paham nu aya dina salira urang teh paham tina setan. Tah ieu nu pangparah namanya.
tak paham ti setan teh moal pati datang ka urang lamun urang dina hatena teu aya nafsuan. Jadi nafsu urang teh tutumpakan setan. Jadi setan melong heula kana salira urang dilongok hatena aya nafsuan blus di dinya. Sebab di mana nafsu jeung setan mah tinggal mukakeun pantoh hati. Tapi lamun teh mah ieu setan datang dina hati jelema teu aya nafsu, nu aya teh iman. Teu kabur mah setan dengan bunga deukeutan gitu. Bunga deukeutan teh batur keur ibadah di tungguan. Batur keur kulang di tungguan, nungguan hate jelema supaya diredupkeun ku Allah kakarasu. Kan tak ieu di mana-mana urang hate tos pinuh ku nafsu setan datang. Wa ringaran pahmu anis setan teh yakhruju min qalbin la yasluhu. Bijilna paham setan teh di mana jelema hatena teu diberesan ku Allah. Wa yaqau jeung tumiba si jalmi teh fi baharil maksiat. Dina lautan kamaksiatan wal ghaflati jeung lautan pohokal. Jadi setan mengadodoho supaya jalmi teh ti soledat gitu. Jadi setan mengadodoho gorengna urang. Naudzubillah. Matak teu ridoeun saumur-umur setan ka jelema nu dipaparinan salat ku Allah. Matak lamun jelema geus teu daekeun salat teu jadi murid setan naudzubillah. Teu ridoeun malahan setan ka jalmi nu hayang cepilna ngadengikeun ilmu wae. Ya, malah pangbendu-benduna setan lamun aya pangajian. Tak aya mun aya jelema ngewaeun ka pangajian komo nyarek ngaji. Tinggal mikir. Naon sababna? Sabab di mana jalmi bukakeun ilmuna Allah eta jelema beuki ngarti yen rezeki teh ti Allah. Beuki ngarti yen urang hirup teh ti Allah. Jag-jag ti Allah. Pikeun ka urang dipaparinan yuswa teh ti Allah Subhanahu wa taala. Di mana urang rumasa jag-jag jeung yuswa ti Allah asa piraku jelema eueuh era ka Allah kitu. Tai setan mah kahayang teh jag-jag rasa kumanehna, jag-jag dipaparinan tiba heula nepikeun ka ayeuna teh diaku kumanehanna. Nepikeun ka teu asa isin ku Allah, maka jag-jag dipake doraka ge sah-sah saja naudzubillah subhanallah. Mata lamun jelema geus teu daek salat, setan mah cap jempol teh. Kumaha pecieun cap jempolnya gitu. Lamun jelema geus terseupeun hatena kana ngaji, eta mah geus jadi no bobodasna juri gitu kan. No bebeureum. Lain no bebeureum na mah halus. Mun no bobodasna mah sidik setannya goreng teh naudzubillah subhanallah. Kadang-kadang setan teh sok ngalongok ka urang. Keur urang dihilapkeun ku Allah, keur urang dipaparinan teu asa aya bobodas setan teh ya Allah. Jadi cirina di mana urang hiji perkara ieu nu sakitu saena di payunan Allah, puguh dalilna, puguh ayeuna parentahna ti Allah jeung Nabi urang samudayana Kangjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tapi eta jelema teu dibukakeun keneh wae ku Allah. Teu hayang komo geus aya nolak manaudzubillah. Komo geus nolak teh ngajakan batur, ieu nu paling mun diawonkeun ku Allah. Di lamun urang geus anti mah ieu kana perkara nu sae sorangan gitu. Mun bahasa urang rek ka neraka mah tong ngajakan batur sorangan penurutan setan. Ai setan mah di mana ka neraka teh pak boro-boro setan. Jadi pa boro-boro teh ngajakan jelema supaya init ka neraka gitu. Matak sapali setan teh laknatullah nu dilaknat ku Allah Subhanahu wa taala. Naudzubillah summa naudzubillah. Tas setan mah salamina hoyong ninclapkeun jelema, hoyong ngusrupkeun jelema kana perkara nu dipaparinan teu aya ridona Allah Subhanahu wa taala. Wal goplati jeung lautan kamaksiatan jeung lautan poho kau. Jadi lautan poho kau saking lobana kawonan jeung kadorakan urang nepikeun ka disamikeun samodel sagara gitu. Lamun tema diemutan ya ku manah nu sae urang
keur dibere sadar 100%. Cik doraka ka ibu urang mah geus geus aya laut pamijahan, laut panganaran sigana murid. Astagfirullah. Mantap bener lamun teh mah jalmi nu keur angkat wisata ti ka Pangandaran. Tuluy ka mana deui tah aya lautan. Anu pernah angkat itu. Pantai Pangandaran unggul ieu. Ka itu ka laut kidul. Kitu banyak banget. Tah eta cirining meureunna doraka urang teh lamun teras-terasan teu dijagi ku Allah. Mun daya mutan ka ibu urang mah urang teh hampir sanes sajolanan itu. Sabudah lautan. Mantak Syekh Abdul Qadir Jailani ya. Dina munajat anjeunna nyarios dunubi kamaujin bahrin bal huwa akbar. Gusti dosa abdi teh sabudah lautan. Malah langkung seueur padahal teu aya dosa batur mah. Urang dosa segede madrasah, Gusti da leutik dosa. Naudzubillah. Jadi urang mah dihitung dibayang teh dosa teh mah ayeuna asa eueuh gitu. Padahal ka ibu urang mah keur leutik ngariweuhkeun dan teu dosa hungkul. Kamu pernah minta hiji perkara urang nyarekan tapi teu nyarekan ge jubras-jubris teu geus pidoraka hungkul. Ayeuna urang dikawinkeun teh supaya sadar dibere pamajikan urang teh ku Allah. Alhamdulillah. Kadung nyerikeun kana hatena teh nambahan deui. Astagfirullah, naudzubillah summa naudzubillah. Dibere dunia ku Allah kadon ngajauhkeun deui ka Allah. Sedengkeun kahayang dina hati can eureun hayang dianu kumaha mun jadi jalan maksiat ka Allah. Matak tong loba kahayang kitu syukuri nu aya. Ya, syukuri naon perkara anu ditampi ku Allah. Tong loba teuing kahoyong dina hatena da teu dihoyong-hoyong ge lamun Allah mere mah bakal teu. Daripada urang loba kahayang aya 10 kahayang di poe Senen teh. Ku Allah dibere hiji ge henteu. Nepikeun ka sudon dina hatena. Allah teu teuing. Pada menta teh ciga batu 10 batu mah hayang 200 kahayang. Kan mun cigan teu kawasa Allah teh mere 10 kitu mere hiji acan. Nya hoki mah urang mah salat nya kitu moal ngaji. Astagfirullah. Naudzubillah. Padahal Allah mah teu maparinan ka hoyong urang teh teu ijabah Allah. Urang mah menta beunghar teh menta maju usaha teh teu ka hoyong urang. Tapi ka hoyong Allah urang beunghar teh can dibere usaha teu pati maju. Ka hoyong Allah eta nu langkung sae tinimbang kahayang urang. Contoh urang ge di hayang jag-jag tuluy. Cek Allah rek naon maneh jag-jag teh gitu. Mun abdi mah Gusti bade usaha komo usum corona geus beres cenah abdi rek disuk-suk tidungdung rek nenengan dunya. Ya sia moal tulus dibere jag-jag. Ditedamangan ku Allah, da bongan Allah apaleun lamun ieu jag-jag jelema sagilap bakal kana perkara nu teu aya ridona Allah. Maka sakapeung urang jag-jag 2 tahun di paparinan teu damang samingon 2 mingon mah alhamdulillah. Urang betah dina jag-jag mah beureunan eta teh panghebatna komo lamun betah di negeri. Sakalian teu damang urang mah guling gasahan karek 3 poe 2 minggu ge padahal jag-jagna mah saya 2 tahun atuh. Urang dicicingkeun di bumi 2 tahun ge pana usaha puluh-puluh tahun karek dibere 2 tahun urang geus hampir cerai jeung pamajikan. Astagfirullah naudzubillah summa naudzubillah. Li annahu karna sanyana itu setan eta laya jalu teu liren-liren. Li annahu karna sanyana kalakuan laya jalu teu eureun-eureun, teu liren-liren. Saha as-syaitonu setan yuwaswisuhu ngagoda setan ka jelema. Geus puguhnya kana pangajian peuting mah setan geus datang kana hatena aya 7 setan teh nyampeurkeun. Cik setan ka hiji rek ka mana?
cicing sia ngaboda wae di karek teh bijil nya teh rek ngaji tinggal lihat cuaca mun hujan kieu poe teu karasa mah nih. Nah rek niat ya emang geus disiapkeun tuh jas hujan lagi. Ya, datang deui setan nu kadua. Anu meracan mulut ceuk kejeung ngaji teuing ke ngaji mah mulut. Aduh karek nu katilu sami setan teu sok lila ngaji di ajengan sukanegla macam katunuh-tunuh urang gitu. Padahal naon di imahna ge sare dinya. Heula mun teu kuat-kuat teuing di pengajian ge nya sare we urang ge insyaallah usaha. Itu mah beda tempat hungkul. Insyaallah satungtung dina wilayah pengajian mah sarena ge jadi ibadah. Kan kali minggu hareup aya sarare kabeh. Astagfirullah. Jadi susah gampang jadi ajengan mah sebenarnya nu dipilih ku mustamid teh heuh babarigna. Canak nu sayana teu nu bututna geus nala ajengan leungit teh. Ada teu nyalahkeun ajengan teh da emang bener nya canak nu alusna manehna make sendal butut gitu. Nenek teh salah meraktekeun mah dawuh alus sendal alus ieu berarti sendal ajengan. Udah mustamid baru tuh cara. Astagfirullahaladzim. Tapi sakitu ge urang hargainya udah mempraktikkan ilmu gitu. Alhamdulillah. Tong heulang geus di dituna aya. La yajalu as-syaitanu yuwaswisu. Teu liren-liren setan ngagoda ka jelema. Ulah rasa urang tos dewasa. Ulah rasa urang tos sekolah. Ulah rasa urang tos pinuh ilmu teu digoda ku setan. Setan nuan lengahna urang. Jadi kahayang komun tos aya majelisan teh hayangna teh parasea santri jeung santri teh sebenarnya. Diadukeun, disuudonkeun naudzubillah subhanallah. Jadi ku ilmu masih nararaket teu ya antara santri teh ieu aya nu mahileudan. Hararateu geus datang hileud mah nya. Astagfirullah naudzubillah. Mudah-mudahan hileud teh sing jararauh kieu. Kan kudu bunga aya hileud teh berarti tanah teh subur sebenarnya. Naudzubillah. Teu liren setan, ai setan teu eureun ngagoda ka urang, ai urang eureun rek leumpang ka Allah. Sebab setan moal bisa kabur tah ku salat urang, ku ngaji urang. Setan mah bakal kaburna teh ku Allah. Ya, mantap lamun sakapeung gitu. Aya jalmi nu kaasupan setan, nu kaasupan juri gerbeg gue. Ai urang teh buru-buru mawa surah Yasin, bacakeun teh katalar Yasin. Setan nah urang bisa gitu kan kadang-kadang. Manehna can tamat setan geus tamat teh Yasin. Geus tamat Yasin bingung setan teh keluar. Padahal kaluarna setan juri lain ku Yasin. Ku iman urang keur ngaos Yasin ka mana? Lamun eta jelema nya itikad ka Yasin, manehna ge keur ngagrebeg sebenarnya. Ngagrebeg ngubaran ngagrebeg. Tapi nu kaasupan setan mah setan bakal leungit ku jelema nu geus nakdirkeun kana apal Allah. Insyaallah teu kudu maca kita begitu dongkap ke sieun. Amin ya Allah ya rabbal alamin. Tema raya jadi madrasah setan sina kabur. Dalam mun aya setan asup kana madrasah, insyaallah moal daekeun nya ka madrasah. Tapi sanes setan di luar sanes. Itu bukan loba ngaji di luar teh nya. Sanes punten sanes nyaho ngabahasakeun di luar eta sanes. Moal asup sebenarnya. Takajami-jami nu diraksa ku Allah Subhanahu wa taala. Kadang urang kapelaung keur aya nu ngagrebeg depan surat. Ya, ayatul kursi dibaca ku urang. Para setan pintar. Sebab setan teh wasilahna jadi guru malaikat di surga Allah, memang diturunkeun ka surga, di surga ke alam dunia.
Urang pan jadi guru sorangan dincan nih. Astagfirullah kata lareun teh ngan nalarna kitu mah nu saejang nya nalar nu saena Quran tapi hadis teh setan mah jang nyasarkeun jelema. Naudzubillah summa naudzubillah. Ari urang mah diajar ilmu sakedik-sakedik teh jang nuntun hate urang supaya wawuh jeung Allah gitu. Ngan karek aya niat ge boboda teu liren-liren. Jangan abi masa kurang panuju teh manah teh naon. Begitu ngaji ge boboda mun loba. Pamajikan tuman nyuguhan tah dieun. Eta mertua tuman bager eueuh da ngaji wae. Mun abdi saena kumaha maneh gitu. Jeung urusan jeung ajeuna kumaha maneh ta pamajikan maneh. Mertua anjeun naon urusanna jeung ajeun. Ajeun mah mada ngadugikeun. Si gatunya ngaran mere kabar teh mah halus ka jangan hubungan. Jangan insyaallah bulan payun abdi bari ngirim domba ngeunah mun ngadengen lagi. Astagfirullah tapi kitu teh nya resiko jadi ustad ajengan kedah tiasa nampi antara papait jeung mamanis gitu. La yazalu setan yuwaswisu wa yulaibuhu malah. Setan teu liren-liren ngaheureuikeun jalmi fi dinil haqqi dina agama nu bener. Uguh jalmi teh tos rasep dina agama diheureuy-heureuy ku setan naudzubillah. Tuh karasa ngaji teh geuningan. Maneh memeh ngaji mah awak jag-jag, begitu ngaji mah bengek geuningan anu karasa. Ari 7 kali ngabejaan asana bener ngomong samunang ilham. Bebeja ke ketua-ketua abdi mengundurkan diri. Uguh ketua urang di sarua. Jadi ketua jeung anggota teh sarua lieureun kan. Naudzubillah. Insyaallah mudah-mudahan urang sing dikiatkeun ku Allah, sing diistiqomahkeun, sing kapolong kana jalan ridwan ku Allah Subhanahu wa taala. Amin. Tong eureun ku bogoda, keundah ngagoda hungkul kitu. Tong eureun ku urang ku niat nu sakieu ageungna diribuhan ku batur naudzubillah subhanallah. Urang tos diistiqomahkeun diageungan niat ku Allah tong kaheurian ku setan gitu. Wa yulaibuhu fi dinil haqqi hatta yaro sehingga ningali si jalma al haqqo kana bener batilan salah. Jalmi nu diheureuyan ku setan mah perkara nu wajib ge salah, nepikeun ka teu daek ngalaksanakeunana. Begitu ngaji nu sakieu mulyana ge salah we cek setan. Entok. Naudzubillah summa naudzubillah. Wal batil haqqon. Jeung nu salah teh bener cek setan. Karena urang ini ngajinya jauh, ya kudu modal komoa motor udat kitu. Mending di imanan urang ngopi sorangan ngudur wareg meureunna. Daripada di madrasah mah watilu batang pan sik cokot ku batur dua. Eta pinter ngomongna setan ciga bener teh nya ada bener deui gitu. Gusti ya Allah ya Rabbi. Ya gogoda terbesar rek ngaji. Astagfirullah, urang kuat. Pamajikanna panan diharewasan tuh salaki maneh rek ngaji sumputkeun kopeahna. Kopeahna kapanggih sumputkeun senalna. Kapanggih kan senalna tong bere jajan gitu. Kamujang kenceleng mamontong. Ya Allah ya Rabbi. Direk ini teh ulang-ulang itu ini entong sapali gogoda setan. Jeung di mana ngaji rudat anu di imah gitu. Direk main bola mah kalapan tara deui teh. Astagfirullah ai si horeng lamun ngaji jam 8 jam 7 budak geus ciciwitan tuh rudat kabehana budak. Cek inuna tuh ka bapak sia gitu kan. Udah ikan ngambek masuk galaknya eta pamajikan. Aya tiluna teh ngarabring ka bapana bapak. Cicing nyawa bapak teh karek-karek ngaji ieu teh. Untung nama tetulus ngaji tetulus ngurus budak teh cager-cager. Wal batila haqqan. Ya, jadi kadang nama silih dukung sadayana. Jadi salaki didukung ku bojona secara
Nabi urang samudayana Kangjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kanjeng Rasul mah gaduh bojo nu pang sepuhna teh Siti Khadijatul Kubra satengah Mekah teh nu anjeun disaepkeun dunyana kangge perjuangan Rasulullah dugikeun ka Islam nepi ka Majalaya. Teu dihitung itu cik Rasul ieu butuh anu pasikeun. Padahal harta bojona teh. Ari bojo urang mah ieu poe Sabtu jam 2 dibikeun 500.000. Tak jam 7 dipenta deui urang. Amah minta 20 mah jangan. Nah, ciri teu ikhlas eta geus mere hayu minta deui. Padahal duitnya duit urang teh nu kesang teh. Kadugung teu disempilkeun cenah. Urang nyempilkeun teh jang ngaji sidik jang wudu. Astagfirullahaladzim. Cek hate komo lamun duit maneh. Komo lamun tanah manehna gitu ya Allah ya Rabbi. Mantap abi aya kapikir soyong ganti di pamajikan teh gitu kan. Keseruan kaasupan itu baralik. Jadi ulah waka urang gentas salupakeun di mana bojo urang goreng akhlak teh jual hayang ganti deui mun bener. Mun leuwih ti nu baheulanya. Tah eta teh tugas ti Allah kangge urang jadi salakina omel. Mata tong make jeung nampi tawaran tausiah di nu jauh eta pamajikan teh can hidang-hidang. Ieu mah tausiah tabligh apa ditampi hayu aya ka bojona mah ieu urang keur dakwah bojona ngaleos dawuhna horeang ngadengekeun. Naudzubillah. Wa kana jeung kabuktosan si jalma eta pi goyatid dolal dina tungtungna kasasaran naudzubillah. Lamun ta jelema satungtung hirupna ngadangu nafsu jeung setan moal geus. Puguh setan mah di laknat ku Allah, dijadikeun makhluk nu panggoreng-gorengna ku Allah Subhanahu wa taala. Mantak ulah aneh lamun setan hayang asup ka jelema teh sabab jalmi dipaparinan makhluk pangmulia-muliana. Mantak lamun rek salat karek 2 lengkah geus sabeurat kan sukuna ya Allah. Teh setan hayang ngilu teh. Setan hayang ngilu mah halus kade urang ngilu kana setan teu tulus ngajina, teu tulus malahan salatna. Naudzubillah. Eta paham dua paham nu digorengkeun ku Allah nu kadang asupkan hatena, paham tina nafsu, paham tina setan. Naudzubillah. Mudah-mudahan urang sing diraksa ku Allah samudayana. Amin ya Allah. Amin. Wa fahmu anil malaikati wallahu